Gubernur Jawa Barat Tridwan kami Letlaken diri nama bakal Leak lanjut pepeja Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadim makaaririm di Napoyan guru masihnya Gubernur anu utama Nadim Miharep sakkuna guru di Indonesia mampu mengimprovisasi mapirang metode pengajaran anu monoton tapi lu yukana kurikulum di lijjing pepeje di Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadi makarim anu dibacakan nalika upacara mialing poan guru di lapanganggasibukota Bandung Gubernur Jowabarat Ridwan Kamil netellaken Dirina bakal ninda lanjut Etap pepeje Gubernur Nrong pepejeh Ti Nadim lewih personal sartanang tayungan guru anu yang harepan Mang pirang rereget nalika medalkan inovasi turta kreativitas Nadim ge Umaja kasakna gururu sangkan kagiatan diajar lewih nye gemaken. Gubernur Kedal Jangji bakal satekah polah ngelarapkan pepejah tinadim di sakuliah Jawa Barat anak-anak waktu -anak, satunya misalkan bakti sosial berpetualang kemudian melaksanakan uh, kegiatan di mana anak-anak itu juga ikut interaktif kadang-kadang anaknya mungkin disuruh berani untuk menyampaikan gagasan atau mengajari temannya jadi perubahan-perubahan itu yang disampaikan dalam pidato Dinao pacara teh Gubernur Jawa Barat ge masrahkeun pangajen ko 47 guru serta tenaga pendidikan anu boga prestasi anu Colang di Hambalan nasional tapi kehambalan internasional keasup di Nahambalan Jawa Barat Budi Hartati Bandung TV